الإطلاق وإذا علمت أن الله تعالى أكرمك بها وحبب إليك الإيمان وكره إليك الكفر والفسوق والعصيان فضلا منه ونعمة بلا استحقاق لأحد إليه وميزك عن كثير من أمثالك بذلك فاقدر هذه النعمة قدرها وقم بواجب شكرها فإنها أساس السلامة والقرار أما السلامة فيها تكون النجاة بعون الله من أهوال القبر والقيامة والميزان والصراط والنار ومن الطرد والبعد والغضب وأما الكرامة فيها تنال نعيم القبر من اتساعه والأنيس الصالح فيه وفتح باب إلى الجنة لدخول روحك إليه ونعيم الجنة من الحور والقصور وأنواع الملابس والمآكل والمشارب والنذر لوجه الله الكريم wa'lam kudu terang aja dimana dina daun ulama ayat kecap iklam berarti loba nu teu apa jadi peringatan patut diketahui annal iman afdalun ni'am alal itlaq sesungguhnya iman itu termasuk nikmat yang paling utama alal itlaq mutlak. Jadi di antara nikmat-nikmat nu Allah dipaparikeun ka hamba-hambana nu paling utama teh adalah nikmat iman. Tapi terkadang orang dengan rasa diberi iman teh nikmat. Padahal lamun dibandingkeun di antara sakabeh nikmat nu aya di alam semesta nupang agungna nupang afdol teh adalah nikmat dipaparina manfaat. Namun sebabna karena iman teh nikmat anu estuning eta adalah padol Allah. Teu bisa dihayang-hayang, teu bisa dibumbung. Menawi urang kudu bersyukur. Orang tidak pernah minta kalau tidak begitu lahir ke dunia minta diberi nikmat iman. Tapi Allah mere ciri Allah bagus. Allah teh moal aya nupang bager-bagerna sahabat ege di alam semesta bagerna moal seperti Allah. Bagerna makhluk mah moal seperti bagerna Allah. Manusia mah bager bi aya rupa-rupa bager aya bager teh lamun dipenta teu dipenta mata bager keneh aya nu bager teh teu dipenta tapi sok mere aya deui anu mana kabageran teh henteu pernah ngarepkeun balasan. Nah, sedangkan Allah mah ka urang merek teh tak pernah muncul. Sok lamun teh urang dina Jepang mun dihitungkeun nikmat ti Allah jeung syukurna urang loba mana. Pasti loba keneh urang teh syukurna kana nikmat ti Allah. Jadi wa idza alimta annallaha ta'ala akramaka biha saenyana Gusti Allah ngamuliakeun ka anjeun teh taku eta nikmat. Jadi cirina Allah ngamuliakeun ka urang teh nalika Allah maparina nikmat iman ka urang. Wa habbaba ilaika iman jeung mikaresep Allah ilaika anjeun al imana kana iman tegasna Allah resep maparina nikmat ka urang. Naon sebabna? Sabab anu bakal ngajadikeun sabab jelema salamet dunia akhirat teh adalah iman. Moal ngamuliakeun Allah. Sehingga lamun di akhirat jalma ketika dina hatena kajenting aya saberan siki korma tapi keimananana aya maka moal salawasna di neraka.
bakal dijahit ke Allah. Sehingga mafhumna kumaha lamun jelema anu sama sekali teu aya iman dina hatena kufur we ka pangeran teh nyaeta abadi dina kajahatan. Nah, Nabi urang tong sok gampang hukuman kafir abad. Da Allah ge henteu kitu. Hatta mun aya jelema ninggalkeun salat tapi manehna tetep ngimankeun ka Allah. Putus sholat teh teu jadi sabab manehna teu iman kalau iman teu ngan ku sabab dirina dikuasai ku nafsu sehingga ketika aya tentang perintah ti Allah eta nafsu ngajak supaya teu ngajalankeun. Nah, di mana tetap nekatkeun bahwa sholat teh wajib, maka eta jelema teu dihukuman kufur. Ya, jelema tahu-tahu tak sholat itu, tapi manehna mah tetap boga keyakinan dan apal sholat teh wajib. Nah, maka eta teu kaasup jalma kufur tapi pasti hukumna. Tetap kudu dihormat, dijaga ayeuna jiwana, tetap kedah dijaga darahna, dijaga hartana, kahormatana. Hatta lamun maot ge tetap kedah, tetap wajib dipula salah kufur. Salah kita ikrarkeun dirina ingkar mah kufur ka Allah. Maka tetap mempunyai hak untuk jalankan apa yang harus diberikan. Seperti ayeuna hak di mana seseorang wafat dina kaayaan Islam kajenting jelema tara sholat atau kumaha tetap orang masih wajib mulaksanakan, kecuali lamun geus terang-terangan bahwa manehna cek aing teu wajib sholat teh. Tah maka eta mah geus kaasup kana wilayah murtad. Mun maot teu kalian kitu teh eta mah teu wajib dipulaksanakan. Teu kudu di mandian, kudu dibungkus, kudu di sholatan. Hatta temenan dikuburkan di pemakaman muslimin. Di mana atuh pijeunlah tuh ka mana tempat pembuangan sampah terakhir teh. Ini murtad. Sebab jalma murtad mah leuwih hina munggu Allah dibantah jalma kafir sama sekali. Sabab murtad mah geus diberi diberi cahaya hatena nimankeun heula hari-hari manehna kembali deui kana kegelapan kufur. Tapi jalma murtad mah mun aya seseorang murtad 8 bulan balik deui asup deui Islam tah salama 8 bulan eta manehna teu salat, teu puasa, teu zakat, wajib diqada. Benten jeung anu ti leutik kafir. Umur 50 tahun asup Islam menang hidayah. Maka eta mah salama puluhan tahun teu kudu ngodoan. Eta mah dibebaskeun. Itu ya. Tah hari anu murtad mah wayahna we kitu. Sebab di antara hayawan anu teu dimulyakeun ku syarat teh eta jalma murtad. Hatta cek para ulama jalma murtad mah leuwihna tibatan anjing jeung babi. Sehingga kudu dikuburkeun. Anu itu ka ciptaan teh anu di Cikalong teh. Gitu. Naon muliakeun ku Allah. Naon pangna kudu pangna dikitukeun supaya Allah muliakeun ka urang. Maka kudu bersyukur. Nikmat pangagung-agung teh nikmat iman. Jadi mahal. Moal apa jelema aya aturan lemah sa poe dieu maut menempi tulung teh Allah masuk Islam. Oh cenah. Siga ayeuna aya deui anu ti leutik mah iman malahan sampai ke jadi wali tapi babak akhir menjelang wafat kalah kufur, kalah murtad. Ya, eta teh kelasan geus jadi wali. Dina kitab Nurul Nasihin aya hikayat di zaman Bani Israil anu mana adalah eta teh adalah seorang nabi.
hatta ku karomahna eta wali murid-muridna lamun ini teh tarane pesawat terbang apun efek karomah guna hatta santri-santri lagi nepikeun ka bisa ngarampung ka ieu teh jika dina kapal terbang gitu rek mana-mana teh jika mana apa kita tapi babak akhirna ari santrina sararpat tapi eta guruna mah kalahkah tina. Naon karena dina nalika ayeuna keur dipaparina nikmat kaimanan, nikmat ayeuna ngalaksanakeun katakwaan, aya hadu nafsi. Jadi boga rasa dina hatena bahwa di antara ulama-ulama di zaman eta manehna nu pakuna. Sehingga sebab sifat wujud teh adalah suatu sifat yang bisa menyebabkan seorang hamba hina dina di hadapan Allah. Iblis apa? Wah, ini calon cilaka ya. Akhirnya iblis datang mengupakeun hiji syekh. Asup ke tempat kholwatna eta wali. Nah, hari eta wali sakumaha getolna ibadah tetep kasalangan keneh tua ngaleueun da usaha ngadu bojo sok biasa heula mun teh mah ngajungponan nampah batin ka bojona dan sebagainya. Ari ningali ieu iblis timimiti datang nepikeun kabar si sombang geus balik ka imah heula geus naon heula balik deui ka mun urang mah ka tempat teh mah musholana teh teu salat cek eta wali wah si murid aya nu di aing bener. Oh, berarti saacana mah manehna ngarasa bahwa nu panggeut tolak ibadah manehna di waktu eta. Ningali iblis teu eureun teu katingali dahar, teu katingali minum, teu katingali ayeuna balik heula ka pamajikanna teu katempo cek eta wali aya kudu ngaguru ieu kadeu. Akhirnya ditaros ya Syekh kaulah teh geus tirakat hayang bisa ibadah saperti kieu teh puluhan tahun. Tapi kakara ningali seorang ayeuna hamba ibadah teh teu kasalangan ku urusan-urusan. Anjeun timeu didatang ka dieu minta izin ka kami ngiri ibadah di dieu nepikeun ka ayeuna geus sapoe sapeuting anjeun teu pangacekan. Naon resepna bisa-bisa kitu anjeun. Kaula mah sakumaha ketolnya anger dulu sanes karek teh. Lapar dahar lah. Nah anjeun mah eta kuat teu dahar teu minum teu sae. Iblis tadi nah teh. Geus mulai eta karek kana perangkap. Kaula mah bisa kitu kusabab kaula mah ngarumasakeun diri sok kasalangan ku manusia. Jadi kaula mah semakin rajin ibadah teh lamun kasalangan maksiat teh. Jadi doa tahus doa teh wah bebekan. Dari anjeun mah cenah geus jadi wali pasti maksiatna ge cara. Nah. Dikitukeun teh ngarasa ngeunah tadi kitu teh. Akhirna ngan anjeun moal bisa jika kami mana da anjeun mah tara maksiat. Ah cenah urang mah hayang ngasih ka anjeun tapi ibadah bebekan itu teu kasalangan naon-naon. Lamun itu kudu maksiat lah. Oh itu, so karena geus maksiat mah energi spiritual teh leuwih kuat. Akhirnya cika tuh minta resepna cenah. Kaula cek sakira-kirana cek saya enak kudu maksiat. Gampang. Tuh di belah itu di ujung jalan ieu teh aya randa geulis. Sok dina maneh. Ah, terus saya jinang tawa dosana berhubungan jeung mas aja. Wah, cilaka tuh kayak masyarakat orang cina seorang wali cina gitu. Moal cina moal. Mulai naon masih mulai resepna. Ah, terus we ngabunuh itu. Tuh aya budak sana ada polontong di belah itu. Jeleumana teh baragajul bunuh itu aja. Aduh, sarua udah ngabunuh mah aya hak kula adami. Ieu maksiatna anu kaula we unggul tanggung jawabna. Oh, gitu mah geus we.
anjeun beli arak tuh di warung itu sok minum. Nah, ieu mah ya rada mejeuna ieu da minum mah teu hubungan jeung batur mah. Cek eta wali teh. Ngan ieu kumaha ieu kaulah era mulina mah cenah wali muli arak. Akhirnya cek eta iblis tenang. Mana anjeun teh loba murid anjeun kita. Wah, tuh kayak apa lah cenah kaulah mabok. Geus itu begitu maku kami murid teh. Akhirnya iblis mengulik arak. Nah, kade ulah minum di dieu di mana tuh cenah seh? Ya tadi warung eta. Jadi padu sasaha. Tadi itu bandung warung eta mah cenah maneh minumna. Oh nya atuh. Jadi ulun apaleunnya teu. Eta sampe kaleungit rasa di tepok Allah. Leungit nu tabina mayeuna dikir hatena gara-gara hatena kakeunaan ku sifat ujub nepikeun ka dicabut marifat Allah. Akhirna mimpi we minum. Jelema nu tah mabuk atuh. Sakelas oge oleh mana sih gitu. Beda jeung anu geus jadi terat kemas tuh. Sakrat ke kuat. Ieu mah ngan sakelas. Mabuk akhirna teh sup kawan. Ningali jahe. Jangan heran teh da ku sabab akaran teh jalan. Tadi mah umpan di gelas dina mah akhirna jinah di dinya. Keur mah eta awe teh memang hayang ka eta wali teh. Turuk-turuk ieu meureun datang bari keur kalian teh jinah. Ai geus beres jinah maena mikir. Tuh lamun ieu awe bebeja ka masyarakat, ai ieu era ieu ira. Maknya ieu ai moal di kudu jinah. Akhirna dibunuh. Dibunuh eta si awe nu dijinah teh. Geus dibunuh toh dibeja antara santrina, murid-muridna, masyarakat bahwa tuh guru maneh keur jinah. Malahan geus jinah dipaehan ku dijinahna ge. Begitu di sumpingan teh nya. Akhirna mah dihukum. Diseret ku sadayana, akhirna mah dipancu. Diteun di tengah-tengah lembur disalib. Teu dipasian teu dipasian tuang. Geus 2 poe 2 peuting. Geus leus badanna. Akhirna eta si iblis nu mangrupakeun setan datang. Maneh teh wali tapi masih katipu wae. Saha kitu cenah teh aya mah iblis nah teh nyaho maneh. Jadi maneh wali teh teu apal kana una mah wali teh nyaho cenah ka urang. Pokona mah urang minta turun geus teu kuat haus, teu kuat. Diantar geus 3 hari diganti tah ku eta iblis. Akhirna eta wali teh memohon pokona tulungan urang dititah kunaon maneh kok dititah naon wae maneh urang turun. So teh kitu mah. Urang dibere minum tapi syarat maneh kudu ngaku aya pangeran. Geus reos di geus saminum geus teu kuat datang deui ka iblis kumaha? Ede transaksi anu kamari teh nya sok wae akhirna sok tapi maneh ngaku heula aing pangeran. Nya kaulah ngayakinkeun anjeun pangeran kaulah. Akhirna mah dibere minum teu, dibere dahar teu, tapi kapolna kaya keur kufur ka Gusti Allah. Alhamdulillah. Eta teh nu geus jadi wali. Oh, urang macam jadi wali. Pasti bakal lebih gampang digudana gitu. Tah nu mawi nu paling bahaya jalmi anu soleh eta sok ngarasa soleh. Jelema bager teh panyakitna teh nu jadi sabab cilaka anu bager mah sok ngarasa pangbageurna. Eta cilaka mah nu mawi saud dieun ya. Ketika anjeun dipaparin anugerah kanikmatan berupa iman, maka jaga keimanan anjeun. Ku cara naon? Terus mohon Allah sangkan ditetepkeun ka iman. Maka di antara doa para kekasih Allah teu pernah pukat setiap sabada salat minta ditetepkeun iman Islam. Allahumma sabit imanana. Allahumma sabit imanana. Mugi Gusti tetepkeun kana iman abdi sadaya. Sehingga di tadi di naratiban eta Imam Haddad sampaikeun ka 7 kali di antara nusanes mah entah tilu pas utama ya dal jalali wa ikram amin ala dinil Islam.
Naon sebabna? Karena sarerea teu aya jaminan apakah urang maot berkaya kumaha. Mun teh urang jadikeun bahan muhasabah sok apakah Ridwan Kamil terang budakna bakal wafat keadaan seperti itu. Dan apal pikirun mau tulus ini kasuisna. Ya. Eta teh meureun teu aya anu sugah meureun anjeunna teh boga istilah nama pilih bakal jadi gitu. Apakah aya isyarat? Teu aya sampian teh aya itu teh. Maka urang teh sadayana teu aya nu terang. Di penghujung akhir hayat urang teh kekayaan sapertos kumaha. Mamawi jelema ayeuna dimotan ku Allah teh sakhana Allah. Sedangkan urang sadayana teu terang kekayaan kekayaan urang keur ngaji, keur sujud, kekayaan urang keur puasa, keur senantiasa ngalaksanakeun perintah Allah. Sedangkan sakapeung urang teh keur maksiat. Sieu teuing itu pas saumur-umur urang teh taat, pas teu poe migawe maksiat ajal datang. Suul khotimah pada itu. Maka di antara ayeuna panyakitna seorang hamba anu rajin ngalaksanakeun kataatan eta tah sok kaasupan panyawat tanah teh. Ya. Jadi ka iblis teh ngewa tapi sifat iblis sok dipuput wae. Tuh. Ngewa ka iblis apa? Bahwa setan teh adu mungkin musuh anu nyata, tapi kadang-kadang mah sifat iblis teh sok aya wae di urang teh. Naon sifat paling dipilih di benduan ku Allah kaya di iblis eta sifat takabur. Ana khairum minku, aku lebih baik daripada engkau. Reka sawe di mana urang dina teh boga rasa urang leuwih alus dibantah batur nanakeun keur ngelu iblis. Tika urang keur salat keur khusyuk salat teh subeun hate teh dia nasa usia penjamai aing we nu nikmat salat teh. Mun bersujud teh urang we nu panglina sujud teh. Kita kedah ya supaya urang itu jadi ujug kana hati urang. Ngarasa aman gitu. Ngarasa aman dina godogna Allah, ngarasa nyaman dina bebendu Allah. Jadi kedah urang terus-terusan ngadoa supaya Allah senantiasa ngamotan urang dalam keadaan nyempengan iman Islam. Tombol urang Nabi Yusuf alaihi salatu wasallam dari Al-Qur'an. Kumaha ngadoa ka Allah? Tawaffani musliman wa alhiqni bis sholihin. Eta Nabi menta ka Allah diriren supaya dimotan kaayaan keur nyepeng ka ajaran Islam. Mata model ayeuna naoskeun rotib teh padilahna di antawisna sahih rotib al-Imamullah bin Abi Haddad radhiyallahu anhu nyangkeun barang siapa yang mendawamkan membaca Ratibul Haddad maka Allah akan menjaga keimanan dan keislamannya sampai menjelang ajal. Jadi padilahna teh nu utama eta urang mah neangan resep supaya engke ku Allah dijaga dirasa keimanan keislaman keur waktu urang sakamtu. Di antara eta amalan-amalan pangkasih Allah. Naon seperti naon sebabna? Sebab alamat Allah rek maparinan ka urang husnul khotimah di antarana urang sok daek amal perkara-perkara menjadi sebab Allah bakal maparin. Ciri Allah rek mere urang bae amal. Ngan tong katakeun kana amal. Ngan urang kudu daek amal. Apakah amal nyelamet urang? Ya lain. Allah nyelametkeun urang. Itu hakikatna anu nyelametkeun Allah, lain amal perbuatan urang. Atuh kitu mah dosa teh kudu amal, tah eta sok salah kaprah teh. Hakikat nu nyalametkeun Allah ngan Allah marentah ka urang ulah eureun ikhtiar amal. Jadi ulah ditinggalkeun. Siga kana rezeki lah urang teh yakin bahwa rezeki Allah nu ngatur.
Tangan kurang tetap boga kewajiban tugas di Allah kudu ikhtiar. Ucara orang kasar, namun teh ilmu teh Allah maparinan. Cek hakikat mah jelema teu kudu diajarkeun bakal ngan Allah ngersatkeun pamerekeun bakal bisa ngan urang teh katalian ku di dunia mah hukum syariat. Hartina kudu aya ikhtiar. Maka urang kudu milari. Mata nu kita anu diparentahkeun kalau ka Kanjeng Rasul nu kudu nambahan teh naon? Rabbi zidni ilman. Ya Allah ya Rabb, mugi nambihan ka abdi teh ilmu. Eta teh pangkatan nabi. Teu sugan Rabbi zidni malan. Gusti tambahan harta abdi henteu. Tapi Rabbi zidni ilman. Naon sebabna? Karena ilmu mah bakal nganterkeun jelema salamat dunia akhirat. Tapi harta mah terkadang bisa bawa jelema karena kacilakaan jeung karuksakan. Bisa leutik jelema nu dipaparinan ayeuna harta melimpah ruah kalah jadi sebab cilaka. Aya oge dibere harta loba teh kalah jadi salamet. Dibere jabatan kalah dugi mulia. Contoh Nabiullah Sulaiman alaihi salatu wasallam. Nabi Sulaiman diberi harta loba, ayeuna diberi jabatan sebagai raja, tapi teu jadi. Naon sebabna? Karena dina qalbuna aya iman. Tah nu jadi bahaya mah jelema loba harta, hatena teu aya cahaya iman. Pasti harta anu dimilikinya bakal dipake untuk kekayaan syahwat nafsuna. Nah berumeh terus. Bala tentara maksiat manaon? Hiji nafsu, kadua harta, katilu naon? Geus separat jelema dibere tilu eta, eueuh iman. Umur orang waktu mujudna bola kesenteng tawak teh gitu. Mun teh anu ngahalangan lah 10 jelema mah direre deui cenah gitu. Kadua harta, katilu nafsu. Makanya saya jelema bakal terus ngabru nutur-nutur kahayang nafsuna. Mawi para wargi sadayana sabadana nyuhun kenikmatan dina hayat Islam. Kanjeng Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam ngadoa teh wa alhiqni bis sholihin. Gusti kumpulkeun abdi jeung jalmi-jalmi saleh. Pangkat Nabi Yusuf minta ke Allah supaya diriungkeun jeung jalmi anu saleh. Naon sebab aya energi positif ngariung urang jalmi saleh. Contohnya orang ngariung ke lalajope jeung ngariung kamari di Indramayu cing mana sana. Asa hati orang kumaha. Itu mah sama. Kenapa? Karena berkumpulnya orang-orang soleh itu secara hakikat memberikan pancaran ruhani karena kalbu urang. So urang lamun mun teh mah ningali karamean apakah hati orang semakin kuat iman? Apakah cenderung alangkah nurun? Ya, atau jauh-jauh teh orang kali konser ya. Goyang-goyang kan. Padahal lagu nanti teu kaharti, kusila teh kaharti teh ngan suku unggul. Mata suku we pikir gua teh otak mah teu kaharti gitu. Oh kan. Tuh. Balik teh pan didinya begitu tambah jelas. Tapi minimal orang ketika berkumpul dengan orang-orang soleh, mendengar manakibna jalmi soleh, oh iya, orang tepan jadi bahan renungan. Duh, kita pangkatan arajina sakitu mulia nake kitu mau urang. Nah itu minimal aya babalik pikir urang. Ya, moal degong teuing nake teh gitu. Ya, mata ngaos teh disebut teh siraman rohani. Maka kalau orang datang ke majelis ilmu, hati orang balik dirinya kumaha. Lamun tadina gede amal jadi sabar, nu tadina sombong jadi tawadu, berarti tak eta teh meunang ilmu. Hari kitu mah memeh indit ka majelis ilmu na keur kaayaan sombong, balik di majelis ilmu begitu mah sombongna. Lah eta mah teu meunang ubar. Teu kengeng ilmu gitu. Tak di dina masalah ayeuna
keimanan mah itu bisa diukur ku kolot umur, itu bisa diukur di jelema teh luhur ilmuna. Mungkin ilmuna mah biasa-biasa tapi keimanan anak kuat. Bisa ketika anu seperti ya mereka ayeuna budak ayeuna mah secara intelektual pintar. Ya, mun teh dalilna pada apa? Tapi pas waktu perang amal mah hese. Ya urang ngabandingkeun urang jeung orang tua urang secara keilmuan pasti pintar urang. Tapi ketika amal bisa mana urang jeung kolot urang. Mungkin orang tua urang mah teu sakola nepikeun ka sarjana-sarjana aja. Malahan mas tamatan SR baheula teh. Tapi kita Masya Allah pengamalan tentang nilai-nilai akhlak-akhlak anu luhur mereka bisa. Urang anu ilmu tapi adab teu boga gitu. Ya. Mata mun emut kapungkur baheula mah asa jarang ngupikeun model istri anu ngalahirkeun teh anu kitu anu kieu gitu. Kapungkur mah naron mah we ngalahirkeun kana musuh langsung. Kunaon tah begitu? Padahal baheula mah meureun kondisi alat-alat kedokteran can pati canggih. Bidan geus keneh baheula mah umah paraji we baheula mah itu cukup dijampe gitu lungsul lancar. Ayeuna mah panti memehna di parisa itu tapi loba kasus-kasus anu di luar ada kebiasaan. Yang tahu tadi teh semakin banyak orang pintar bukan berarti akan membawa kebaikan. Karena jelema pintar cantang tuh kan, ya kurang-kurang ya ngobrolkeun anu kealamanku ajeuna tah. Ya dokter nusuk kaos di Mahaji Uden. Lamun ajeuna karasa salama kamari kopi, abi geus kedah kapesna cenah. Pajero wae mah cenah tilu. Tapi boro-boro abi mah kalah dikaluarkeun ti ikatan dokter kelas. Nah, kunaon geus kitu? Hati nurani cenah teu nabi. Jadi segala hal-hal anu di luar logika abi. Asalnya di RSM usabab seueur manipulasi data dan sebagainya. Ya abdi secara pribadi abdi kerbal kesenten ketika ayeuna teh akur jeung pengetahuan abdi nagih. Tapi justru urang menentang kalaka bisa. Namun sebabnya ya tadi teh di mana keburukan yang telah terorganisir maka tidak akan bisa dikalahkan dengan kebaikan yang sendiri-sendiri. Nu bager saurang nu burauna berkelompok ya geus itu. Jadi akhirnya mah diputasikeun. Itu malah teh seueur ngan mungkin ya tidak nampak di permukaan. Namun sebabnya tadi teh semakin cerdas akal intelektualna belum tentu akal spiritualna semakin benar. Ya, ya ngerima itu. Anjeunna pan bagian bedah di dokter bedah forensik kita ngobrolkeun ngabedah tulang kepala nang mesin. Kan tinggalnya video nih nanti sebarang kena jam bade pisau gitu. Jadi ngebongkar kepala pangkolan si morek atuh asa teh leuwih-leuwih di beusi. Kawasa Allah cenanya dan Allah mah butuh. Eta lamun abdi nyobian cenah kana beusi, nah teu lila. Make alat mun sigara gaji besi teh kitu geus slepan eta dipake kana batok kepala manusia mah bener jam lebih kacangkeun gitu. Nah, kerenya karena buktikan bahwa aya sesuatu hal anu di luar nalarnya bahwa itu korban penganiayaan. Mawi cenah pamit teh dipisu-pisu sekira-kira nanti di mana itu hawatos. Naon cenah ya dikakayan. Pieu dibongkar di parios sagala apa cenah. Mata sok ngaroseul ka keluarga. Izin minta izin dalam izinan beda.
Anu biasa mah sesuatu mah arah nah terang. Namun sebabna ngeri. Mun teh urang lah ningali mayit oge geus sedih. Komo ieu sampaikeun ka mayit teh di aniaya. Ieu pabibongkar. Parios jantungna, parios na paru-paruna sagala rupa kita dibuka heula. Kita diasuh-asuh deui. Lamun keluargana ieu, nya lamun keluargana mah nya geus mah diasuh deui. Jadi ke dikubur ke jalan naon gitu. Tapi itu kumaha da eta mah kode etik kedokteran. Jadi moal ari anu keluargana bertanggung jawab mah moal dugikeun ka di kumaha sebagai cuma sekedar untuk bukti forensik saja. Kan lamun saminggu teu kularatan deui teh si mayit teh. Meh eta ke dianggo keur praktek ilmu kedokteran. Jadi mun urang yang jadi pelajaran oke, mun urang keluarga sahabat yang mengandung di rumah sakit maka segera udah dilakukan. Mun cepat-cepat lah dibawa pulang. Naon sebabna? Tadi teh bisa disangka keluargana eueuh gitu. Ulah nyalahkeun tim pihak rumah sakit, kita mau pihak rumah sakitnya enak. Eueuh tanggung jawab eueuh lumayan eta teh biaya nguruskeun mayit teh. Urang hari-hari wae. Mata bahasa enggak. Mata cek agama apa? Di mana ayeuna mayit di mana aya jaminatun mahmudiyah, maka segeralah untuk diurus, dibakar, dibungkus, disolatkan dan dikuburkan. Nah, termasuk para sepuh sadayana ketika ayeuna di tanah suci aya kajian tenang mengaturkeun eta urang tong popolontongan hayang dibawa wanita. Namun sebabna sabab proses alami paling cepat kita biasa ke Indonesia 1 bulan. Berarti kena diawetkeun. Bari biayana nembe tang ngobrol di sareng kepala KBH. Eta mun ayeuna biaya pengulangan jenazah ke Indonesia 75 juta teh pengulangan. Coba tak kapungkur aya dongeng mertua almarhum nuju janten pembimbing angkat pembimbing aya salah satu jemaah teh nanti begitu ari budakna putra mantos sajian tahun berikutnya ibuna santraina ternyata ibuna nanti begitu adik-adik dan ternyata menumalukeun uruskeun nu maot di Mekah teh babalik nelpon ka ieu karakana bahwa almarhum teh teu nguruskeun cenah mayit si mak. Oh ieu teh Bandung di dieu teh. Oh, nelpon. Bari ngeuseuleuan cenah ka almarhum teh. Pak Haji cenah abdi teh panitip-nitipkeun ka Pak Haji eta naon yang nepikeun ka teu asa teu acan cenah kupun adi. Marukan gampang. Nguruskeun aya maot di Mekah teh. Di ieu cenah di nanti dikupikeun. Geus beres main emosina keluar kabeh. Nah, ayeuna mah nya kupingkeun. Sausaha eta teh diuruskeun. Nya saurahi narahi ge hoyong ninggal teh biasa boro-boro adi bet ieu ge nu nguruskeunna teh bisa. Karena proses di Mekah mah mun aya nu meninggal kan nu paling utamana mah supaya biasa disolatan di Masjidil Haram. Jadi tos keluarga mah percaya da kete aya namina orojo si mayit teh tah teh nama sama almarhumah ieu almarhum ieu aya ge dina belangkar teh namina. Urang mah geus ningali we misalkan begitu torojol ambulan teh cek dilawak eta teh keluarga urang tos urang mah masuk we ka masjid. Teu kudu ribu-ribu hayang masuk ka ambulan da moal diisinan. Karena sehari nu bungkus sanesa urang 2 urang di Mekah. Biasa 100 itu. Nah, sareng deui ieu kumaha? Memang dares teh balik tentang Indonesia, cenah. Aku cenah hayang sapuratina di dieu. Mangga ngan biayana 50 juta. Terus paling cepat dugi ka Indonesia sasasi kumaha. Nah, biaya gede bari lila coba. Akhirnya oh itu sudah banyak. Ulah goreng sangka dan abdi teh sebagai pemimpin tanggung jawab nepi anu haji. Malahan bete tos rengse di rumah sakit nana tangan bahwa ieu almarhumah teh jamaah di KBH abdi.
abdi anak wisata acan di Candakala ka Masjid Haram teh pan ketua bimbingan depan itu teh memberikan tanda tangan bahwa betul si A itu adalah jemaah saya, berada di naungan KWH saya, sampai pan di ACC di Candakala Masjid Haram. Ya kudu ngarasa bangga kalau kurang mah keur ngalaksanakeun ibadah nu nyolatan ge lain 1.000 2.000 juta pirang teu hiji acan anu diijabah doana. Nah saya nama kantun sok we doakeun didinya. Oh mau kan meureun gampang ngurus mohon ti mah di kitu. Meureun sapoe bae nepi aduh Gusti. Mata beban kacida abotna di mana seorang pemimpin di paparinan ujian salah satu jemaah itu ji ulah mikirkeun wae batina gitu. Dan repot lagi lain heureuy gitu di antarana ya. Jadi para sepuh sadayana para wargi, jadi mun urang teu paham tong sok ngayawana gitu. Ayeuna mah pas begitu we cenah almarhum langsung ka dieu teh sasada habuk tenang haji betul lebih kita sawan sakit leuceuk dan bae kata apa ai abal kumaha urang mah ka ditu ge ngukur ibadah dan apa struktur itu siga kumaha gitu. Boro-boro urang dieu orang Mekah oge mun maot teu bisa nempo gitu. Jadi terus karena kebijakan kerajaan Arab Saudi bila mana aya nu meninggal di rumah sakit asal tos aya izin di keluargana atos karena langsung ke masjid disolatkan. Terus didinya langsung dikuburkeun ka makam. Sebab kalau di antara pemakaman anu mana seluruh umat Islam itu mempunyai keinginan dimakamkan di tempat anu mulia teh eta di Makkah eta di Makkah. Didinya pan aya makamna Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Termasuk para sahabat anu pupus dina perang Badar eta didinya dikuburkeun. Jadi jangan bisa oleh ngumpul kan orang-orang pilihan. Iya nu kalau ditakdirkeun nah dibawa balik ka dieu coba batur nu ti diaya coba heli pori kelas pori jeung tanah mana kumaha tuh gitu. Sok lu coba. Jadi itu orang dulu mah sukses lamun berangkat ke tanah suci payu. Jadi lamun balik teh teu payu. Tapi mah emut teh eta kudu ketika mulih deui nya begitu wih karangan nunggu pangarsa Abah wih eta mun kanon nepangna teh bener jeung sobatna teu payu we dewe euy moga mun kalah balik deui tahu eta bahasana teh itu berarti totalitas da geus pokona mah berangkat ka ditu teh geus sagala rupana di pasar boro-boro kita usaha di lembur urang mah baru ke ditu teh wah eta langana labur Gusti mawi ya di Mekah teh ibadah nu dilaksanakeun ku urang teh pahalana berlipat ganda. Begitupun ketika orang berbuat dosa siksaanana ge berlipat ganda. Mata mun teh jemaah haji datang ka ditu teu nyibukeun waktuna dianggo ibadah hariwang di sejarah masjid. Mata kita sok bangun balik datang ke hotel istirahat pulang. Cenghar jaga deui ini ke masjid tawaf sunat. Naon sibukeun nah? Sebab mun teu disibukkeun ku ibadah hariwang di ditu teh kalah maksiat. Sedangkan kemaksiatan di ditu mah berlipat-lipat dosana. Bentukna siksaanana gitu. Oh, kayak gitu pada tayang apalagi gelisna orang Libanon teh mau ngaco itu. Ini dekat itu kalakah anu korek niatan maksiat. Omong di dieu kene geus diniatan gitu. Hatang ge kedah ngajaga ngaraksa. Sebab sampai ke kan kepoe kiamat di antara tempat anu moal kati Cepu Dajjal adalah Mekah Madinah. Jadi Mekah Madinah mah moal kati Cepu Dajjal. Steril. Ya. Mawi urang tempat urangnya bakal kalian udah jadi itu. Betaya nama kita jaga sawah namanya menembong-nembong dari jauh-jauh itu. Jadi di Mekah kota Mekah Madinah mah anu hati Cepu Dajjal. Jadi dijaga kok kasucian. Tak seueun
jami-jami anu suping ka kota Mekah khususnya di tanah haram ya. Para sahabat pun akhirnya ngarani sahabat Sayyidina Ibnu Abbas kita harus kunaon cenah anjeun di Mekah. Mekah teh cenah tanah anu mulia, tempat kelahiran junjungan, tempat kunaon cenah anjeun bet ngalih alasan Sayyidina Ibnu Abbas karena pamit kapungkur ketika aya junjunan mah kaula teh kajaga karapsa dina berbuat maksiat. Tapi ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, sieun deui kaula nyadar kana diri di berbuat maksiat kudu motoran tanah nu disupikeun ku Allah. Lah sahabat. Di orang Indonesia PPD-an tapi mereka mukim di Mekah gitu. Kacida ayeuna berat ya. Dan di antara doa nu urang pernah urang ngadoa ka Allah supaya dimautan dina kayaan iman Islam oge dikumpulkeun jeung jami-jami anu saleh. Amin. Seperti urang hadiran para ulama, para aulia. Namun tujuan utama eta supaya urang digolongkeun dikumpulkeun jaga teh jeung jami-jami anu saleh. Itu. Wa amal Islam, anak orang Islam, bahwa al-Islam al-imtisal wal inqiyad lima jaa bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam mimma ulima minad-din bid-darurah. Ari nu disebat Islam nyaeta al-imtisal mengikuti wal inqiyad jeung nyepeng kana naon perkara nu dicandak ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tina masalah agama kabid darurati kalawan jelas. Nu dimaksud imtisal al-iqrar lisan, ikrar lisan. Jadi kedah aya pengakuan secara lisan. Jadi seseorang dihukumi sebagai muslim bila mana mengikrarkan dengan lisannya yang dibarengi dengan keyakinan di dalam hatinya. Jadi lamun dia masuk Islam lisanna kudu ngucapkeun 2 kalimat syahadat bari hatena nekatkeun kana makna nu diucapkeunana. Eta lamun aya nu masuk Islam papatah heula isi syahadat eta. Sehingga ketika mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah teh geus panceg hatena, yakin hatena. As-samil disebut wahdaniyah anu mana isi daripada syahadat itu anu diikrarkeun ku lisan teh ngaliputan kana tetepna wahdaniyah di Allah. Tetepna nunggalna Allah. Allah mah teu aya rencang boh dina ngadamel makhluk, ngadamel alam semesta. Allah anu nunggal dina datna, dina sifat, dina padamulanana teu aya nu ngarencangan ka Allah. Wa subutir risalati jeung tetepna karasulan. Kasaha ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeung urang wajib nekatkeun bahwa moal aya deui nabi jeung rasul sabada aya. Maka murtad lamun urang boga kayakinan aya deui nabi sabada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sedang direnge mun aya jelema sakumaha ieu teh boga khariqul adat. Bisa mampu ngapak saja nepikeun ka manehna ngaku nabi dene kuliah tahe. Nah, mun urang silau ku ninggali kaistimewaan eta, komo ke dajal mah leuwih sakti dibatan kitu. Karek ku pangkatan kitu urang geus silau, komo ke lamun pangihkeun dajal. Anu mana dajal mah urang hayang naon tinggal nyokot ya. Namun dipikah hayang urang ku dajal bakal disumpona. Teu hese. Kasaktian dajal mah moal nepi. Gitu. Hatta ke ku Allah diberikan istidraj dajal teh. Hartina eta kehendak Allah diberi keutamaan eta teh. Ngan eta teh disumpun dajal. Jeung teh mah maneh hayang naon aing hayang istana tina emas. Maneh mah tinggal ceuk jadi. Namun dipikah hayang ku manusia dicumpona dengan syarat manehna kudu diaku sebagai pangeran.
sakit hukum lah ya. Terloba hukum, terloba pemeka syarat hiji maneh sujud ka aing gitu. Ngaku bahwa aing pangeran maneh geus ek naon-naon dibereng kita jauh. Maka dina salat kita ngadoa wa min fisnatil masihi daya mah murilingan alam semesta teh sakit panon. Urang boro-boro sa alam dunia, sa Bandung nepi ka detik ieu pernah urang ka kuliah kabeh. Asal Bandung can kangeun nah. Sa kota Bandung tong kota Bandung lah sa kecamatan Babakan Ciparai lah gitu. Jika masa kurang suka aja kalau Bandung can katinceun nah gitu. Coba orang susuri lah di dia di RW 5 nepi ka RW 1 cik di dia nepi ka ditu apakah HP katinceun teu bukan. Namun jalan kaganggil berarti gang itu mah katinceun urang. Itu tah daya mah ku Allah dibere ayeuna panyumpun istidraj murilingan dunia teh sakieu panon kabeh kuring. Sehingga apa di dia aya saya apa. Nah, ciri-ciri aja nyata socana teh ngahiji itu nu berfungsina ngan geus aya cap dina taarna teh dina arangna teh kabeh. Nah, urang ke teu ninggal mun urang silau ku kaistimewaanna eta tulisan kafir dina tarang gajah teh teu katelah. Nu kating urang kahebatanna. Hatang kemah ulama-ulama teh kasaktiana teh dielehkeun budaya. Jadi moal aya ulama bisa ngaitkeun dajal dina waktu eta kecuali ke Imam Mahdi. Jadi geus diatur ku Allah nami kitu. Mun teh mah aya ulama-ulama nu sararat teh dina waktu eta mangke teu nepi ka ilmu dajal. Nah, mata ke biasa nyelesaikeun teh iwati Imam Mahdi anu jadi khalifah di akhir zaman nu ke dibantosan ku Nabi Isa alaihi salatu wasalam bala tentarana disajaba kaum muslimin teh termasuk ashabul kahfi daratan ngilu ngabantos perang ngalawan dajjal. Nanti orang di kalawan di moal ngalamun prediksi Imam Ibnu Abbas mah umur dunia teh sabada hijrah teh 500 tahun. 1500 tahun. Saud Ibnu Abbas mah. Berarti lamun ayeuna hijriah 1400 berapa? 40? Oh, 40. Berarti seberapa tahun nih? Tinggal orang umur sabaraha aman mah prediksi apa ya ulah diyakinkeunnya sakitu bisa lebih bisa sacan saya 500 tahun geus dajal biji gitu. Ya, kan tanda-tanda dajal keluar mah di mana geus teu kadangu nu ada. Di mana di dunia geus teu kadenge nu ngalantunkeun azan. Terus geus teu aya anu nyebarkeun nilai-nilai ajaran Islam. Geus eueuh majelis-majelis ilmu. Eta dajal bakal biji. Mun dia mah di alam dunia teh geus teu kadenge aya nu diajar ari patasan. Geus teu kadenge aya jelema nu diajar nilai syariat Islam, maka dajal kaluar. Namun sebutna karena geus apal rapuh kaimananna umat nu aya di alam dunia. Jadi gampang ditipuna. Kayak gitu mah masih kene anu alif jabar apa jabar ba jabar saabata satenang we kene eta. Jadi penghalang datangna dajjal. Maka kudu bersyukur dihidupkeun namun masih kene aya nu daek ngurukan budak mengenalkeun Al-Qur'an, mengenalkeun syariat Islam. Sabab kita nu jadi ngahalangan kaluarna dajjal tadinya. Jadi masih kene loba aya mah. Mata ulah sok nyahoan. Oh, ieu geus ieu ciri-ciri kiamat geus deukeut ieu gitu. Sok aya mah sedekah sing loba. Sedekahna ka urang teh. Nah. Jadi loba panitia kiamat enak. Siga basari teman ibu aya dukhor ya. Memang salah satu indikasi bakal terjadi kiamatnya aya hasud teh. Tapi hasilnya ke sadunya poek kabeh.
Lain dia mau dikira-kira, ngalih di daerahnya kebulnya tekan ya. Aduh, kita buat kayak kebakaran hutan atau gitu. Ya. Iman maksud dukhon dia di surat dukhon keterangannya. Jadi poin alam dunia teh kuhaseup eta. Sehingga geus teu katingali lamun teh urang bermemapah teh pasti silih tubuhna. Mun teh mobil mah geus teu bisa ditembak bola hazard. Sehingga terjadi kekacauan. Sieu ditabrak kendaraan, jelema sieu dibunuhna. Kamu eta akhirnya. Kadang-kadang ke situasi kondisi gitu aja memanfaatkan mah menjadi jamret mah menjadi tukang maling mau terkira aya semua ieu moal naon mungkin terjadi kekacauan eta. Sehingga nu nyesa teh tinggal sabaraha gelintir manusia kekacauan eta. Jadi urang teu kudu nya nanyakeun ayo piraha cenah aya kiamat teh kali tanya kana diri geus boga bekal naon teu poe kiamat lain nanyakeun iraha kiamat teu urang mah geus boga naon ieu urang bakal teu kiamat teh boga amal soleh sakumaha ieu itu teu urang mah sanes dah nanaroskeun iraha kiamat sabab sahabat dulu naroskeun wae ka Rasul. Ya Rasulullah mata saat pertama naros dari mana? Kedua kan naros ini katiluna begitu naroskeun dijawab kudu benar itu geus boga amal naon anjeun teu kaya nempe sabab masalah kiamat pasti terjadi. Nah kapan itu adalah hak prerogatif Allah. Aku tidak beritahu kapan pastinya kiamat. Cuma aku diberikan penjelasan tentang tanda-tanda akan terjadi. Jadi Rasulullah itu dipasihkan terang pasti nanti tanggal sabaraha bulan naon tahun sabaraha dia baheula tanggal 12 bulan 12 tahun 2012. Jadi kumaha naon ya? Urang kali kene ieu gini aman itu. Ya urang percaya sama mahore kan sudah boleh itu. Jika tadi itu di Nabi Yesus Wahya nu ngaramah jadi cenah putrana Paridwan itu masih ada aya nu nyalametkeun tapi itu di apal media sosial cenah maneh aya payu sih teu nyieun konten teh nu benar ya batur rekam musibah kalahkan nu lain-lain Gusti saya jaman teh ya Palayak bi Allah wahidun teu cukup jelema ngucapkeun nekankeun ayeuna katauhidan Allahu wahidun wa Muhammadun rasulullah tetap kudu dengan kalimat syahadatain. Fa'ala kulli halin madar Islam ala mungki wa la yakun Islam munjad ila idadu ma ilahi al-itqan qalbi alladhi huwal iman. Jadi teu diterima seseorang mengikrarkan diri mengucapkan dua kalimat syahadat bila tidak dibarengi dengan keyakinan di dalam hatinya. Jadi ketika mengucapkan syahadat bari hatena ge nekatkeun manehna bahwa aya dan nu hak disembah kecuali Allah. Allah anu nunggal dina datna teu aya rencang ka Allah. Allah nunggal dina sifatna teu aya badu sifat saperti sifat Allah. Allah anu nunggal dina pada melanana teu aya seorang pun yang mempunyai pekerjaan kecuali Allah. Itu ulah minta kasadian Allah. Pada yakfi Allahu wahidun cukup disebutkan Allah anu hiji kudu dengan kalimat syahadatain. Teu jelema di hukuman Islamna lamun di sana teu ngikrarkeun dua kalimat syahadat. Pada yasiru Islamu ghairi ma illa tiba'an teu sah kaislamanana jalma anu teu ngucapkeun dua kalimat syahadat. Misalkan abi ge iman, abi ge Islam, sok atuh syahadat teu ditarik. Sebab di dunia mah di hukuman dohir. Mana teu percaya ieu belah dada aing geus iman ka Allah, tapi ngucapkeun secara lisan jadi aku kaislaman. Jadi hukum di dunia mah tetap harus ada ikrar secara lisan. Jadi tercukup kepada dirina dina hatena geus imankeun. Abi teh iman ka Allah, abi iman ka Rasul, iman kana kitabna.
tapi di sana mengucapkan itu tidak diterima pengakuan sebagai muslim, maka dihukumannya masih kene kafir. Namun ikrar tulisan ya jeung kaul anu muktamad ya walesu islamul mukrah jeung teu sah ka islaman jalma dipaksa. Misalkan bapana asup Islam budak nama can hayang dipaksa ku bapana ngucapkeun dua kalimat syahadat, maka teu sah ka islaman. Karena la ikraha fid, tidak boleh ada paksaan orang masuk Islam. Teu meunang ditodong ku urang, panggil si cek susah teu poin ku sugih. Teu kene. Tidak boleh ada paksaan. Islam itu bukan agama yang harus dipaksakan, tapi agama yang bisa relevan dengan segala situasi kondisi yang dihadapi oleh umat manusia. Cicing di mana wae Islam cocok. So berangkat ke mana wae asal urang geus ngajalankeun nilai-nilai ajaran Islam moal jadi tamu. Jadi ke luar negeri, ke Eropa, panggih jeung ayeuna nu berlainan agama, mereka tidak akan mengganggu selama kita menjalankan nilai-nilai Islam. Akhlak. Nah, kau lebih apa? Cerita Habib Umar bin Habib ketika berdakwah ke Inggris, pas masuk bandara, parios bisa paspor dan sebagainya. Eta si kepala pemeriksaan bandara sampai ke kangawang, naon maneh meriksa naon? Ini uningali pamanteuna mencerminkan cahaya yang meneduhkan. Piraku datang ke negara orang rek ngacokeun jeung tos harus. Eta sampaikan itu karena ketika pancaran iman dina hate ngabuah karena akhlakul karimah sak cobaan itu terpincu. Ya. Karena Rasul sadayana ge teh aya anu nyebatkeun Allah. Sadayana akhlakna junjunan mah Quran berjalan. Naon diucapkeun, naon dilakukeun teh aya nu kaluar dina Al-Qur'an. Mata disebat ge tafsir Al-Qur'an. Ucapan dan tingkah laku Rasul. Anu ayeuna istilahna mah anu menyampaikan nilai-nilai Islam, tapi perilakunya tidak mencerminkan keluhuran agama Islam. Jadi loba oknum itu ngobrol dengan agama, ngobrol dengan keislaman tentang keimanan, tapi akhlaknya tidak mencerminkan apa yang dia ucapkan. Kunaon sebabna? Jadi banyak yang bukan ahli di bidangnya mendadak jadi ahli. Jadi loba oknum-oknumna aya nama. Coba kita salah satu contoh sampai ke masukkan negara lain itu diperiksa. Orang boro-boro asup ka negara batu, sekali yang ngetok rantau tatanya Assalamualaikum. Namanya setan curiga. Coba. Kok kalau masuk ke luar negeri berapa ya? Sekali orang teh tarang aja itu kasih hati atau kadulur urang nonton ka batur. Jendur teh geus atah aja. Juk urang teh juk ngajar we hiji waktu teh. Assalamualaikum. Eta dulur urang moal waka langsung ka. Begitu no. Ya naon sih eta? Ditanya gitu. Ditanya ku pamajikan. Saha? Teh si anu. Sinaeun naon? Eta ku sampai sinaeun nya naon? Berarti aya hal-hal anu patut dicurigai di diri urang. Dalam perilaku urang sae mah begitu Assalamualaikum, Waalaikumsalam, geus moal loba sudon. Kembali itu urang. Mata di antara ajaran-ajaran anu dicontohan ku para ulama-ulama salafus salih ya, bersikaplah kepada sesama itu seperti sikap kita kepada hamba-hamba, seperti sikap Allah kepada hamba-hambanya. Coba Allah sok curiga kan ka urang, wah ieu kicep kieu mah dibalekeun di barere mah. Ieu mun dibere ku aing beungan ieu bakal cilaka, tapi anggar wae dibere. Teu Allah mah teu curiga ka urang. Paparin teu cik mangke. Diberi kesempatan. Urang masuk ku curiga sen mah anu bantu. Potong lagi juga minjem duit. Datang di sini tangan.
Kata ulah tanya gitu, bisi pun ngadadak aja, kita jadi curiga, nu dianyangan gitu. Biasa lah gitu. Jika tadi terbuka kudu di nanya ini, atau kopi, tapi segitu, ikut taraman. Biasanya ngosok mah biasa semua jadi pertanyaan ke anu dianyangan gitu. Jadi tesah kaislaman jalma anu dipaksa. Kajian teh eta jalma teh ngikrar dua kalimat syahadat tulisanna tapi atas unsur paksaan dari orang lain maka teu diterima kaislamanna. Wa amma haqiqatu ihsan anapun ari hakikat ihsan pan ajaran agama nu dicanang ujung-ujungna teh diangkat teh lupa iman Islam nu kaduna ihsan. Naon al-ihsan? Fahiya an ayyaqudal abdu rabbahu ka'annahu yarah. Eta nyembahna beribadah seorang hamba kepada Tuhannya seolah-olah hamba tersebut melihat kepada Tuhan. Fa'ilam takun wa ilam yakun yara, jikalau hamba tersebut belum mampu untuk bersaksi menyaksikan Allah, maka tekadkan di dalam hati bahwa Allah menyaksikan dia. Maka Imam Jalaluddin Al-Mahali nyautkeun haqiqatul ihsan muraqabatullahi ta'ala bi jami'il ibadat asyamilati lil iman wal islam. Jadi ngaran ihsan teh muraqabahna ka Allah dina sakabeh ibadah muraqabah teh ngarasa terus dimonitor. Hatena terus ngerasa diteuteung, ngerasa ditinggali, ngerasa disaksi terus. Bi jami'il ibadah dina seluruh peribadahan. Boh ibadah ritual sholat, puasa, zakat, haji, boh ibadah sosial. Ketika orang bercampur dengan sesama, ketika orang ayeuna memberikan infak atau sedekah atau membantu orang lain, hata orang kasab ini ka pasar, hatena teu pernah resot dina mengingat Allah. Kan ihsan. Nah, maka derajat yang paling tinggi di hadapan Allah adalah orang-orang yang telah mencapai maqam ihsan. Hatena terus muraqabah. Ini kaditu dia meskipun berkumpul jeung loba makhluk, hatena mah nyorangan. Jadi bisa nyorangan ke waktu ngariung. Bisa ngariung ke waktu sorangan. Kita teh siga gampang gitu teh. Cobaan we urang itu apakah ketika keur salat sorangan ya asa ngariung itu urangnya Allah. Terus ketika orang sholat yang berjamaah loba asa nyorangan teh Allah. Orang mah usul lobaan. Usul sorangan. Aduh, eta ngobrolna eta padok eta masyaallah. Jadi kalau diberikan kelebihan nanti intuisinya sedih. Di aturan anjeunna teh istirahat tidur. Rencana ngobrol, Pak, saya dulu istirahat. Nah, di nahatina jam kayak kerok tadi, tong sare, maka dia datang pasti mau buat. Tapi diucap dan koyen teh silami, tojol anu kecelakaan sama mobil genep jami sadayana kudu bicara lain. Coba lamun geus idin kahanap cenah istirahat, harunya eta pasien cenah aya kumaha. Tapi cenah abdi teh sering kitu wae naon. Kadang-kadang mah sok ditentang gitu. Naon hari mah abdi bisi jadi ujub. Sebab lamun aya kertek gitu sok jadi wae. Aja begitu. Ya, pandina hati urang teh aya 4 faktor pendorong nu jadi kertek gitu. Jadi kertek dina hati teh saur ulah masuk iman tergantung motorna. Indikasinya di mana? Ayat kotor, repan kotor syaitoni, ayat kotor nafsani, ayat kotor malaki, ayat kotor robani. Lamun kotor syaitoni kertek anu kaluar dina hati urang, tapi faktor pendorongna di setan. Nah, eta mah geus buku. Da sabab pasti namun didorong teh sesuatu nu bertentangan dengan Gusti Allah. Gitu. Nah, jadi orang ditimbang heula eta sadaya jangan digaduh kotor itu. Semakin seukeut kotor di urang semakin biasa maca kotor dina hati urang,
maka orang semakin tajam teh. Tergantung lamun kotorna saya kotor di setan, kotor ayeuna tina nafsu mau poe. Biasanya misalkan gitu orang, kalinya jelema teh. Nol teh teh hayang ngabantu. Terojo yang kotor, tong katu mana cerita anu bikin teu tulus. Nu tadina geus caang jadi maka ketika aya kotor begitu tong dibenge. Biasana eta timbulkeun buruk sangka. Jadi suudon, kasasama. Nah, eta biasana kotorna kotor syaitan. Karakter anu bijil di setan. Sabab setan asup kana diri urang lewat hate. Lewat kotor eta. Kunaon ieu lemah aya pikeun ka ngabunuh, pikeun disisir, pikeun dicacat, diwalang-walang. Nah, sabab faktor pendorong dina hatena tah kotor di setan. Aya geus dipoekeun mah hatena nya geus bae cacat kumaha. Naon sababna? Sabab hatena geus katutup ku karakter setan. Tah kami kotorna kotor anu disebat kotor malaki. Nah, eta mah bijilna di malaikat. Zaman para nabi para rasul mah nur sumping leh malak Jibril alaihi salatu wassalam sebagai penyampai wahyu. Tah kajalmi-jalmi saroleh mah malaikat mulhimah disebutnya. Sok maparit ilham. Urang mungkin pernah lah, pasti sekali pernah ngalaman itu asa pernah ieu teh. Urang teu sadar, tapi urang pernah ngalaman ieu kejadian ieu terus keadaanna seperti ieu. Nah, intuisi urang teu pati seukeut. Jadi aya kitu teh are-are kewe pas terjadi ya saparnahnya tah. Tah iman dokter eta mah maya selalu ingat jadi aya kotor gitu teh. Ieu bakal kieu. Kitu masih lami terjadi. Nah, abi teh sieun lamun abi teh comel gitu. Jadi sering ieu mah bimout. Eta teh jarak 5 menit karek moal alas. Jadi abi teh sieun jeung sieun nyawa bisik-bisik ngaheulaan pangeran. Ya eta berarti teu bisa dihoyong-hoyong di sanes mun kitu mah kiai dengan gitu teh. Ieu mah dokter udah profesina. Irahi abi wiridan abi mah jami kedul nya lamun salat mah meuli waktu abi kakak itu termasuk qobla ba'da mah alhamdulillah kan abi urang wirid mah teu mun teh mah hoyong tiasa kieu teu. Tapi sok aya intuisi kitu. Jadi ulah kitu tah bakal anu tah kan sieun we cenah rek pope tapi sok janten gitu. Sama eta teh kotor mana kita aya kotor di malaikat mereknya kok itu. Nah, pangkatan urang cenah berubah. Nah, urang mun bisa mah bibirna kudu dijaga sama eta rahasia Allah. Nah, bisi lamun urang tek ke dibodoh fitnah. Ke urang teu kuat lamun terjadi fitnah mah wah mungkin bisa jadi pangeran kan gitu. Nah, baru mau kuat ketika misalkan aya jelema nu merhatikeun si ucapan ini saya terus ucapnya teh wah moal aku betul barusan ini cocok naik kasar benar cahaya kotor kayak gitu katanya ayah saya nak konsultasi gitu istilahnya ya karena dari sisi spiritualnya masih belum apa gitu. Bagina kejadian fitnah loba nu jadi wali karena kawalianana gara-gara ngabukakeun rahasia-rahasia. Mun rahasia apa eta? Ya sedangkan para wali mah pangeuh nyepong rahasia ti Allah. Nah kecuali lamun bahasa si lokal para aulia Allah kadang begitu. Eta kade isu eta nanti balong bedahkeun heula. Laukna pinahkeun ka kana bak masjid. Bari puting-puting coba kita senang piwara dongeng anu eta piwara ka santri bedahkeun jam 10 kita bedahkeun balong. Laukna pinahkeun cenah kana bak masjid.
pada hati budak cenah pada hati mah iman tenang penting ai cenah tiris acan ada piwarang guru nah alih isian nih baru dicaya ai pas begitu beres cenah pada jam tidur bordak santai cenah karowo ngarasa anu cenah ka bumi jam 4 kuprek hujan aku wah nu borok beak kabeh kaboh paling kesokan kabehanna anu masalah nah dari situ benar cenah eta lauk cenah pas nya kitu wah ditongo garung ditongo teh garung jeung lauk kabeh kaparang-kali gitu aya nu mah alhamdulillah anu geus dinawa jadi diganu apa bakal terjadi gitu teh tapi teu disebutkeun bilahkeun sakitu teu pinahkeun itu ke bakal anu bakal anda pengakuan kituna lamun dibere nyaho jadi bakal aya leungitna ngobrol teh gitu eta mah pangkeun kasarti cukup bedahkeun oh nuhun kenapa pinahkeun kana bak masjid geus siandri kitu terjadi jusan oh radio harus hati mantap kita teh cukup sakitu geusna gitu nyai nyaho geus nama jadi masalah mun kerasan urang mah lain deui kena ieu kudu anu naon si percaya ka aing ge bakal bagus ya duit ka situ nanti urang kana rosa jadi antara kiai jeung dukun aya beda seutik janten muraqabahna hati seorang hamba ka Gusti Allah dina seluruh aspek ibadah. Boro-boro ibadah makdo, ibadah anu goyang makdo hatina terus bersama Allah. Wa lam anna ilmal abdi bi anwata yalu aqanu bi tanzil syudi wa wal haqq la yashadu ila bi qadri al-alim wa huwa ari ayeuna ilmuna seorang hamba kanyahona kayakinan seorang hamba bahwasanya Gusti Allah teh eta ningali Allah ka eta hamba eta luwih sampurna ibatan ngabersihkeun tina nyaksina eta hamba bahwa Allah eta dan anu hak disembah. Jadi keyakinan urang ya ketika hati urang boga keyakinan bahwa Allah itu senantiasa ningali ka urang eta teh termasuk sampurna dina ngabersihkeunana ka Gusti Allah tina sarain Allah anu ngurus alam semesta. Jadi ketika hati orang dipaparinan futuh terus mayan boga rasa bahwa Allah teh ningali ka urang. Maka eta jelema geus dipaparinan keterbukaan cenah dina hati. Ngan kadarna aya anu terus 24 jam kitu muraqabah hati. Aya sabaraha menit geus eueuh deui kitu rasa eta teh. Maka ketika Allah maparinan putuh ka urang kitu teh kuduna buru-buru disyukuri. Namun sebabna karena supaya tambahan deui mun tadina jatah teh 5 menit tah hati urang kali ka Allah teh kusyukur mah alhamdulillah dina kalbu urang teh ngarasa ieu urang dipaparinan keterbukaan hati terus mayang nangeli ka Allah teh eta nikmat syukur alhamdulillah supaya ditambahan deui kadarna. Sehingga 24 jam sok batur mah mayen hatena dikir. Ai leungeunna mah teh jeung tasbih ngan hatena terus teh ka Allah. Yo. Alah aturan keur nyawa HP ge batur mah bisa bari eling mah. Urang boro-boro keur nyepung HP teh nyepung HP ge teh gitu. Hah? Cepet eta gerakna urang teh lain urang nu gerak hakikatna mah al-muharrik illallah. As-sakin wa nu nggerakkeun leungkeun urang Allah, nu nyicikeun nage Allah, urang hayang nage dihayangkeun, bisa nage dipisahkeun. Coba naon coba anu leupas ti Gusti Allah. Maka paeina mah tual pas ngobrol maneh rek hareup kawetan ka kidul ka kulon ka kalen, maka maneh kudu bisa melihat Allah. Kumaha carana? Tadi teh hate urang kudu boga iktikad. Ketika orang malik kakak itu dah orang hayang tapi Allah geus ngeusahkeun. So, apakah orang baheula milih Gusti padahal abdi teh baheula teh tong jadi anak si anu, hayang jadi anak si anu
Padahal baheula teh tong dijadikeun anak in bapak dijadikeun anak Ridwan Kamil nah gitu. Pantun ini urang teh. Jeung ieu mah ditakdirkeun budak si anu imah lahir teh anak si anu pinjeun tina rahim si anu. Sok coba aya pernah geuning. Allah ngantos-ngantos gitu. Imah kudu jadi budak ajengan, jadi budak tukang dagang, imah jadi budak tukang maco di sawah, imah kudu jadi budak pejabat, kabeh dipilih ku Allah. Maka setiap kejadian aya di alam semesta ieu secara hakikat urang kudu boga iktikan hate urang bahwa ieu teh la ilaha illallah, la fa'ila illallah. Teu aya nu berbuat, teu aya nu ngadamel kecuali Allah. Hayang dihayang urang. Ayeuna calingna di dieu lain hayang urang, tapi Allah nu geus ngaresepkeunana. Itu malikna urang aya nu malik ka belah kitu, malik ka belah wetan teu. Aya anu keur cicing wae ngaholang wae, aya anu nulis wae itu sadayana teh aya nu pastina kehendak Allah. Maka mungkin di dunia mah urang sok milih, tapi pilihan urang tetep nu bakal terjadi mah lain nu dipilih ku urang, tapi nu dikehendaki jeung nu dipilih ku Allah. Saacan urang hayang ge kalau geus pastikeun. Si A teh ngadoa hayang beunghar kan sampe ngadoa ge alus pastikeun maneh teh bakal beunghar tuh. Si ate ieu hayang salamet, saacan marina hayang minta ka Allah salamet teh geus aya pamasti ti Allah manehna bakal salamet. Itu. Jadi mungkin eta oge kajadian hikmahna urang telanah meureun pihak urang angkat teh meureun eta teh keluarga gubernur teh ngadoa teh disalametkeun. Milih hayang salamet, tapi buktosna Allah berkehendak baik. Maka Rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Tuhanmu lah yang menciptakan apa yang dikehendakinya dan yang dipilihnya. Manusia tidak punya pilihan. Urang teh hayang salamet, cik Allah kudu cilaka, kira-kira namun mana? Nah, gitu. Ngan tetep urang berikhtiar mah kudu berjalan. Ulah kieu dalam masalah kudu salamet, cilaka kudu cilaka. Mun tas teh teu tempoan, konyol eta. Ya, itu. Jadi urang tong tatakeun kana amal, ngan amal tong ditinggalkeun. Tong tatakeun kana ikhtiar, ngan ikhtiar mah kudu dijalankeun. Misalkan ieu, urang kan secara dohir syariat mah mun hayang boga duit kudu usaha, ngan hate mah tong iktikan, tong boga tekad usaha eta nu mere rezeki. Tetep Allah nu ngarizieun mah. Hakikat mah kabeh dirizieun Allah, boro-boro ayeuna nu usaha teu usaha teh teu dibere rezeki Allah. Lah urang tinggal coba cak-cak parabna naon deui. Ari parabna bisa ngapung, ari cak-cak teu bisa. Tapi teu eureun eta cak-cak dibere Allah. Kadang-kadang juga aya we gitu si reungit teh meureun rada koslet jeung deuget ka eta cak caplok. Padahal teu bisa ngapung. Ya, nangsupna Allah nu ngatur. Komo urang anu saha nu bere akal sampurna itu ikhtiar mah tong ditinggalkeun ngan tong jadi iktikan kana hate ikhtiar untuk ikhtiar aya moal dahar urang moal beunghar moal boga itu boga ieu eta mun kitu urang geus kaluar tina akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Hariwana mah ke bisi tiba kana kakuburan. Lami kalamian mah jadi Firaun keneh. Namun Firaun pernah jadi ngaku pangeran tadi teh ya hayang itu kacungkonan, hayang ieu kacung sagala nu dipikah hayangna ku Allah terus. Teu pernah aya sesuatu nu dipikah hayang Firaun anu ku Allah teu dituduhkeun. Maka urang tong sok hayang sagala rupa dituduhkeun ku Allah, nah bisi jadi Firaun kadua urang kitu. Mun sagala orang nu dipikah hayang tercapai. Sebab ke urang moal boga sifat sabar. Lamun seluruh keinginan selalu tercapai, terus kapan kita belajar bersabar? Lamun teh ayeuna Allah memberikan suatu anugerah ka urang, nandakeun Allah keur nembongkeun sifat di dunya. Tapi ketika aya permohonan urang anu tidak diberikan oleh Allah, berarti Allah keur memperlihatkan sifat gagah perkasa. Nu bisa dipaksa ku doa urang jeung ikhtiar urang. Jadi mun urang ngadoa permohonan urang aya anu terwujud, maka bersyukur karena Allah memperlihatkan sifat Rahman Rahimna. Tapi ketika aya permohonan urang anu tidak terwujud, berarti Allah permemungkeun sifat gagahna bahwa urang seorang
salah intervensi karena takdir Allah. Maka dina hikamah simpel bahasana sawabiqul himam la tuhriqu aswar abdan. Seberapa cepatlah keinginan orang, seberapa hebatlah ikhtiar orang, tidak akan bisa merubah ketetapan takdir Allah. Kalau Allah geus nakdirkeun A, moal bisa dirubah moal bisa. Mun ceuk Allah B, geus pasti B. Kan urang tetap kedah ngajalankeun ikhtiar. Tong ditinggalkeun da ulah di dunia kene. Dan itu mah geus di alam barzah sampai itu geus bebas tugas. Dan di dunia mah aya hukum sebab akibat. Urang sebagai seorang hamba wajib menghormat adat. Hukum ayeuna sebab akibat. Mun hayang boga duit kudu daya usaha. Cek bahasa sepuh mah mun hayang ngari kudu ngarah. Nah, eta teh jalankeun ngan hate mantong iktikan jadi ar-razik wa ngarisieun mah lain kasabna urang, lain ikhtiarna urang, tapi Allah. Nah, dan kasab dia urang teh loba, nah urang mah diramekeun ai batur sepi. So, ukuran meureun teh mah urang dagang naon? Dagang hiji produk teh mah barang. Ieu barang teh alus, teh sarua di urang barang. Nah, itu urang mah teu pati loba mesen. Nah, itu barang teh teu pati alus tapi nah di loba mesen gitu. Ke ciri pan aya dat nu ngaturna. Wayahna euy maneh mah bagian sepi ka ieu. Urang beuleuh teh menang ngeuleukeun wae di nepikeun katatanya kaditu kadieu ngan jampe mati ngaraka dukuna bagi mantu udah itu. Nah, jadi kedah mulai ku urang dibenahi gitu masalah iktikad teh urang. Sebab ketika salah iktikad maka urang bakal celaka. Sebab kena akhirnya bisa jadi urang jadi seorang hamba anu kufur karena keagungan Allah jeung kekuasaan Allah. Mawi minimal atau orang mengenal Allah teh lewat asma'na, lewat sifatna. Jadi urang keur maca asmaul husna teh bari harapkeun dina kehidupan. Ketika maca ya Latif, ya Allah teh Maha Lembut. Ciri-ciri Allah Maha Lembut eta saku maha baragajuna urang teu pernah dicabut di mata. Baheula urang keur puraho itu eta teu pernah dicopot di mata hiji. Sugan orang teh pagawa teh naon dengeulan jelema eta sugan leungeun dipengkordeun teu nepi ka detik ieu gitu. Ciri Allah nu Maha Lembut. Tetap Allah menunggu hambanya kembali kepada jalan yang diridhoinya. Jadi tong sa awan sangka ka Allah. Komo yang anu geus mulai usia lanjut dibere penyakit kudu si gede rojana. Tong beresin sieuna. Si ayah perlu dirawat dan sakit. Begitu ngalayat dilayat teh. Aku itu rawat dosa. Siur maut. Terburu siur maut mah pasti. Yang penting nama orang sing saya sangka. Ciri ning urang tertipikanya. Bukti nanti bere teuing jadi urang ieu. Mai abi salat, jadi mai saya salat. Pan tercageul mah iraha teh ngobrol kitu. Kadang-kadang ada yang ada nih hari-hari diberi gering mah itu bisa sholat. Aduh ngerasa resah itu sholat. Gering mah, ingat maut. Berarti gering teh kanyana aja lo buktina bagi eling kau. Keur dibere siapa? Kalah bohong. Jadi terkadang cek urang halus mungkin cek Allah bawah. Nu cek urang bawah teh mungkin cek Gusti Allah eta teh pangalus-alus teh urang. Tuh. Ya, jadi orang kudu berbaik sangka. Allah mastikeun ka urang urang sing sing saya sangka bahwa ieu teh ketetapan Allah nu terbaik di dunia. Naon bae kok berupa nikmat, berupa musibah, harus mempunyai keyakinan bahwa eta nu dipasti Allah harita eta nu pang saya kepikeun. Jadi pangdorakan ajalma di mana hatena sok goreng sangka ngarasa dituntuyana, ngarasa dianiaya, ngarasa didoli Gusti diasap pipitin dirute. Padahal kurang kumaha nikmat ku Allah diberikan melimpah ruah, tapi manehna sok wae syukur ka Allah. Jadi dina masalah ihsan kudu diriadohan.
Jadi di mujahadah setiap aktivitas teh urang misalkan barang gawe naon tetep pekerjaan mah dikerjakeun ku urang. Tapi eta hate si bisa nampak urang. Ieu leungeun teh bisa gerak, da aya mah gerakkeun ada. Lain leungeun ieu bisa gerak teh. Sabab loba nu leungeunna manamprak tapi itu bisa gerak. Hakikatna lain leungeun nu ngagerakkeun, tapi aya dat nu ngagerakkeun. Urang jasad gerak teh kusaha wae naon. Ari ruh aya pusatna disebutna teh ruhul aqdam atau Nabi Nur Muhammadiyah. Ari ruhul aqdam pusatna ya dan Allah. Jadi Allah nu ngagerakkeunana, Allah nu nyicingkeunana segala gerak-gerikna makhluk jeung cicingna teu aya nu kaluar dina nggerakkeun. Jadi mun teh ayeuna urang belajar ilmu tasawuf ya ilmu hakikat moal biasa urang nembus karena hakikatna keimanan lamun teu dirian. Biasana kadang-kadang terbuka nanti mun urang teu ngalamun inget ya atawa keur menang musibah cuk hate teh ngarah acara terus hatena teh teu aya nu kaluar kasalin Allah muntah ka pangeran. Eta teh mun kondisi hate keur kitu teh eta teh nandakeun Allah beri urang. Jadi ridona Allah terkadang diteuneun dina hati hamba anu dina hatena naon-naon kecuali Allah. Kadang-kadang pan orang situasi kumaha nu kitu teh biasana mungkin menang musibah. Galihna gitu dikali bari kabungan mah asana mah gitu ya. Abdi sok ngaraoskeun keur dibere kabungan mah teu koneng. Mungkin nawe urang lamun sakalian ke sosokan di minum budak cing kira-kira na sok koneng teh jeung pangeran gitu. Eta we nu realna mah gitu. Wah, geus kahalangan ku nikmat eta. Poho ka mereka. Tuh cenah mah waduh itu mungkin geus beres gorer kan itu. Teu sugan bersumber. Alhamdulillah Gusti Bapa dina keneh iman ya abdi. Mungkin batur mah hayang tapi ku Allah ku Gusti diri paparinan. Kadang-kadang urang na hayang pamajikanmu, pamajikan hayang urang anu gitu. Iman istelkeun we urang hayang pamajikanna siap gitu. Coba saha anu ngatur eta. Padahal mun ukuranna paling ge sabaraha menit coba. Sebatas nikmat dunia mah ceuk diibaratkeun ulama mah antara adanya mah. Sok urang nikmat ieu mah moal aya nu 10 jam mah gitu. Sakumaha langsung ge den geus gitu. Ngelapes kesau. Da geus ngelapes mah hese dipaksakeun masih kene nafsu gede ge. Moal luar biasa. Jadi ukuranna kagalibanana hamba-hamba Allah diberikan terbuka hati mengingat Allah teh biasana mah keur dina makom keur ngarasa totalitas teh muntangna bunga masuk sakapel gitu. Kalau warna mah nya geus teh gitu. Teu perlu dibahas da urang hafal kana ya. Ya budak keur nyarian aku biasana mah ngaran ancana untuk Allah teh mun rek ujian. Sakutu ting tahajud. Ngapalkeun pelajaran 6 bulan ya apapun sakutu rek asup mah coba. Ngadu anak di harita dengan itu cik Gusti Allah mane mah aing dari buku hukum gitu. Semua orang testing ya. Tapi nanti kabar tuh kalau seorang itu mana ayah minta amalan usung testing. Daya wiridan usung testing testing. Ayo kamari kemana wae? Ditanya aku nabi manggil. Sarua wae da urang nu merena gitu. Kan teu pun apa da sarua mata didatangkeun ge jelema tilu maneh aing ge sarua ditanya. Dan mau dipakaikan di nusoleh, lamun urang najan soleh, itu di situ. Mau ujuk-ujuk datang ke kubur, disekelkan yang kelas-kelasnya, ya kelas A nih, ada itu kelas pemula tuh mau dipakaikan yang anu geus amak geus profesional. Berapa orang badminton main yang Taufik Hidayat memang, dan teu meujeun ya.
kelasnya diajar deh baik gitu ya. Jadi orang tong putus asa meskipun hati orang loba goflahna sabab Allah Maha Kawasa mere putuh ka satiap hambana. Mungkin orang karek sebatas keur di paparinan musibah kitu teh keur bere nikmat mah kadang poho tapi eta syukuri. Batur mah ngomong boro-boro keur dibere nikmat keur dibere musibah ge arah awal subhan. Urang kudu alhamdulillah keur nangana musibah teh nganggeuri ingat kau. Berarti urang ditulungan. Batur mah dibere musibah ge teu balik-balik kau. Urang mah kudu alhamdulillah keur waktu kamali-kamali dibere musibah teh urang hate teh kalah justru hate teh begitu teu. Setiap waktu urang munajat ka Allah. Berarti urang mau ditulungan kene. Nah, meskipun misalkan biasa mah begitu musibah dicabut diberi nikmat masih aya asa. Ingat bukilila nikmatna beuki loba musibahna beuki kalila balik deui kembali ke laptop deui urang mah ya. Tong putus asa kita ditet kudu seimbang antara khauf jeung raja. Harapan sing ageung ngarep-ngarep rahmat Allah bari urang tong ngalalaurakeun kana tugas jeung kewajiban ti Allah. Mudah-mudahan urang sadayana senantiasa dipaparinan pitulu, dipaparinan taufik hidayah ku Allah karena ngan Allah ulun bisa nulungan urang sakabeh makhlukna teu ngagaduhan tangan pangawasa. Mugia urang sadaya sing ditakdirkeun jadi hamba-hamba anu maot mawa iman jeung Islam. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu papihatur punten anu kasuhun. Allahumma maghfirillah wa min. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi waqina wa faqih lana wa qarabati lana fi dinina ma'adil qudri usawada Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil qula'atan darima wa akhillah asriya ulama nudabil khairi wa nufakul asyar nudabil khairi wa nufakul asyar Rabbana asli lana kulla syuhun wa akhir Rabbi ridha minkal uyun wa anna Rabbana kulla duyun qabla an ta'tina rusulun manun wa bilistur anta aqaman sata wa bilistur anta aqaman sata wa salatullahi tamsyal mustafa madrilal haqi da'ana wal wafa bi kitabil fi'li nasi shifa wa alam adil kirami syurafa wa ala sabir masabihil ghurab wa ala sabir masabihil ghurab ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam pegangan semua beserta keluarga handai tolak tetangga laki-laki perempuan berilah kami taufik kekuatan
dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan. Hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum ajal datang menjelang. Dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanya Engkaulah pemberi ampunan. Salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi pengajar kebenaran, membawa kita sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian, serta keluarganya yang mulia, sahabat dan putra bergerak.